Mapai jalan satapak, ngajuk juga hiji lembur. Tapi kuring teu bisa balik, sabab aya nu ngajagaan eta di jalan. Aduh, tahun kamari teu bisa balik, aya bahan aya nage pasti teu bisa balik ye. Naon nih Pak Erick, naon? Pak, iya biasa ye. Nuju ngalamun. Ngalamun wae, pasti masalah nama hayang baliknya. Tah, eta. Nu salaras nama eta, hayang balik. Ulah, aya namanya. Iya, aya nama ambil hikmahna teu balik oge. Nya. Ku aya nama teu balik oge bisa secara virtual silaturahmi mah. Bener. Sok, kira coba. Kade ulah maksakeun anu matak ngarugikeun diri sorangan. Sok aya nama ambil hikmahna. Mohon. Poko anu utama nama bisi urang teh mawa panyakit ka kampung. Memang urang teh jiga nu sehat. Tapi kan teu apal kitu. Baheula mah istilahna teh OTG. Kela. Cing hayang nyaho. Hay mangpaatna lamun teu mudik naon? Lamun urang mudik teh pasti urang teh kumpul-kumpul. Nya. Ikut raramean. Jelas eta mah pasti kejadian. Tah eta teh bisa menimbulkeun penyakit. Nah, soalnya pan virus mah geuningan cenah leutik. Nah, bahkan teu katingali. Tah kitu, tah kitu. Jeung deui lamun urang ayeuna mudik maksakeun gitu. Biayana ge gede eta teh. Can meuli bensin teu cukup saliter 2 liter. San jajana deui mata kaina mah lamun boga duit mending oge kirimkeun ditransfer urang teu cape anu di imah bahagia da ku aya duit. Pulus teh. Bener. Tah ieu oge ngarupakeun program pemerintah. Leres. Program ieu teh ngarah bisa normal deui sakumaha biasana. Tah kitu dulur. Cing hayang nyaho anu masalah kamari masalah mertua abang teh cing kumaha? Aduh. Mertua saya mah jika nama ka urang mah biasa-biasa wae gitu. Kan mana teh minta duit leh gitu. Ay gitu mah mendingan saru. Urang aing ngaruh.